Mit. Heuy. Naon sih ya saan teh? Iya Pak RT nitah. Nitah naon? Tah ngechat. Geus mah urang teu bisa. Make di make daek atuh. Kumaha deui mempercantik kampung pan. Amanat teh. Amanat ya, amanat tepat. Di mana-mana ge. Pemberatna teh amanat, Mit. Heeh, bener. Dititah ngagambar naon geus we kurang tulis 100% happy. Yoi. Ulah cinta wae nu happy, lemburnya kudu happy. Ajan teuing koas leutik tapi hasilna aduh. Masa can pernah bercinta, Mit? Hah? Jangan bercinta. Ayang aja aku nggak punya. Eleh tuh. Saya. Enggak, ngeleh sama siapa? Tinggali atuh ieu blokana ajib kieu 100% happy. Walaupun nggak punya ayang, yang penting Pak RT lah tertawa bebas melihat seni lukis dari Mamang Midi atuh. Jeung Mang Imron atuh bejakeunna. Hah? Jeung Mang Imron. Wah, mana yang milu wae. Misalnya ditanya, "Yuk, Mit ente jeung saha?" Si Imron gitu. Oh. Eh, dia leungeun aing. Sarua jeung tembok leungeun teh warnana. Bener sih ya. Udah ki omongin jasa. Mangkana teh leungeun teh warnana di dinya geura. Sarua jeung tembok nih hinyai gitu hitam. Carekan sih ieu. Mah nyaho mah catna mahal sih ngebersihanna. Salah sorangan teh salah leungeun teh di dinya. Make bensin, aya wae budak teh. Ki omongin. Wae. Banget eta kos beurit. Sia kunaon kos nyeri awak nih. Kos cangkul gitu. Nyeri kieu awak duh. Pak RT sebari nitah maan bedug deui. Iraha ayeuna? Heueuh nitah teh ka urang wae pusing. Wayahna we. Oh, kan kedeung deui lebaran haji. Deuh. Oh nya kedeung deui lebaran haji nya. Lebaran haji kedeung deui. Bedug ge urang can nyieun, bedug nu di masjid we bawa. Ah urang meuli sapi ah opat ah. Heuh, lumayan nyieun kulitna. Jeung bedug mah. Nyieun kulitna kumaha cenah budak teh. Nyieunna. Nyieun budik naon? Bedug. Ngeconge ceuli teh. Tuh teu puguh ngomongna tuh. Ah, nya geus aing. Rek ka ieu heula. Ah, itulah. Tah Pak RT nyekot ieu mah, naon ngaranna teh? Bedug. Bedug. Jadi carekan nih. Heuh, urang ngabantuan doa. Heeh, kumaha. Mahi meureun doa hungkul. Ya rupa di Pak RT teh nitah teh ka si Midi wae. Coba nitah teh ka si Idris gitu nu sare wae. Oke, kita leuleus tuh sare wae. Aduh, karak mah dieu titah Pak RT teh ngechat can beres-beres acan. Geus titah mah bedug. Tidak memungkinkan ieu mun moal sorangan mah ieu. Aduh. Kudu kumaha nya. Mah awak cararangkeung. Kelek hararate. Kumaha nya. Ah, mungkin telepon si Idris we apa nya? Bea batur teh ning merenah, aduh gesit. Mah awak cararangkeung, timpah we. Idris siksa. Deung. Nelponna Idris. Mana deh ieu nomorna. Wih, haja-haja mah hese si Idris teh geuning. Mana di nomor euy. Ah, sia kapanggih. Aduh. Midi. Mana ini midinya? Bangun ah. Angkat. Halo, Mit. Lo, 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 lo. Mana, Dis? Naon? Oi, urang di ieu di tina Xiaomi. Biasa beli paket chat. Yoi. Yoi, Mit. Mana capek tuh eta di dinya? Henteu, biasa ya bisnis urang ti Pak RT biasa bisnis. Ah, main susah. Heuh, buru, mana di mana eta? Pak RT. Bisnis naon jeung Pak RT, Mir? Oh. Heeh. Ini ngomong naon sih? Sedang. Urang keur di tina sel ye. Iya, yang Ih, ngomong nandi sih. Lah rupa ngomong teh. Kebalik. Oke, oke. Oke, kadieu kadinya ya. Siap, siap. Siap, Mit, dagoannya. Bu, walila. Ya. Ah, yuk, yuk. Ah, beunang oge si Idris. Udah, ah, nangon di handap. Aduh. Eh, wae si Midi. Ini murah di. Ih, Gening aya tilu beduk teh. Di bawah nu mana ieu nya? Bari berat di aya tilu siki. Si Idris lila ieu. Aduh, kumaha mawana nya? Mawa nu mana nya euy? Sok pusing ieu. Nu alus pa nu bolong we kitu bawa. Ah, nu bolong we bawa. Wih, ieu geuning beduk teh. Dua alus. Nu hiji teh naon sih? Si Idris mana ieu lila? Lila, si Idris main nyusul mah. Oh. Beusi deui urang. Orang banyak. Idris, Idris. Ini teh naon sih? Ayo nane ka mana wae milih lah. Kurang dari nangguan di dieu. Macet jalan. Macet. Tadi kan orang beli pulsa heula. Oh, enggak, geus balik geus. Ini isi naon sih? Ieu, mana nyaho teh ieu? Hah? Bedug. Heuh, manggul saha? RT nyita, urang keur ngalukis ngeunah-ngeunah. Nah, kurang deui urang deui nu beunang. Ayeuna kesempatan maneh bantuan urang di dieu. Heuh. Oke, urang bantuan. Heeh. Manggul di jewang nya tilu soalna. Heuh. Ini enggak tak? Ieu we nu bolong di omean di dieu. Kunaon heuh. Ulah tuh. Ieu tapi kumaha nya? Ieu mawana Ini urang Hah? bawana. Gorolokeun. Ulah atuh ngina digorok. Kumaha tuh nya? Iya. Oh, gitu. Sampai aing ngomong we nanti. Ini apa lagi? Tuh, apa dia? Udah tuh. Wih, ini berat tok. Ah, itu mantap lah. Oke. Eh, Pak, Pak. Latihan dulu Ini bisa tuh, Mit. Eh, sama. Sok doang Ini badinya, badinya asup. Coba. Eh, siapa? Ini teh coba ieu. Udah, Udah, dia tah, ieu bisa. Balik balik. Udah, udah. Mana? Ini buat kita. Kita gini. Ini guys, dulu. Dia midi. Masuk segala rupa. Lurus tadi tuh lurus terus. Eh, kedua. Lurus tadi tuh. Tah. Turun di dewe tis. Iya bae. Oh, tantok kurang mana euy. Ieu Pak RT teh nih sakalinan nita sok ieu. Sana banyak tah. Kebangetan pisan teh, Mit. Ini kudu dijanjel itu foto. Nah, nah, ini dia lagi. Ladinya coba. Eh, yang sang. Kita di dunia. Ah, ayo. Duh. Sakalinan nita ke eling Pak RT mah nya. Kaba-kaba aja. Heeh, tengah tikeun batur geus di mana nya. Bayangkeun geus mah keur ngalukis kita mah ieu coba lamun sorangan urang. Maneh. Heeh. Parah. Kamu gak sulap, Mit? Maneh Bener nyawa. ini sulap naon teh sok ngelawak gitu. Urang nyawa. Hah? Iya, jadi urang bisa leungit. Saleungit Bulu sirah nih. sama gara rupa pesulap ge moal bisa ngaleungit. Iya. Geus gitu ka sirah-sirah. Coba geus kumaha. Apa? Ih, biasa teu kudu ieu. Ih, sia mah sulap mah lain kitu. Kumaha? Aing boga trikna cik arek mah. Mana coba? Urang bisa ngaleungit. Mana? Beureum lah tuh manehna. Urang mau balik ka ditu. Heeh, balik ke ditu. Nah, dagoan mah ngintip. Nya, dagoan ye. Aing bisa ngaleungit. Urang buka jurus fatality. Ya, dagoan ya. Apa ningali? Tok. Ah, leungit mah. Iya ya, oke. Jadi warung aing. Mana midi? Guys, ayeuna mah kieu deh. Aduh, banyak ngiri. Gaga atuh apa mana? Turun, turun. Si Imron ya? Si Imron. Imron. Heeh, anu main remi we, main remi untuk gaple lah. Heeh. Pas sepi begadang. Meh teh nyaho nya. Urang boga ieu markas anyar si Imron duaan. Mana gitu? Mantep pokoknya anyar ngadesain. Anyar ngalukis hiji kieu. Bu mana antak Lukisan kurang sih. di Tadi tinggalkeun lah teh naon? Ieu Pak RT teh mah bedug. Oh, Nah, gitu. Jadi kurang ditinggalkeun manehna si Imron. Ya, Imron yuk. Di rumah si ieu we. Pak RT. Kayak sekarang deui Pak RT mah ieu. Si Imron ka base camp nu anyar we. Oke, Mir. Ayo. Astagfirullahaladzim. Aing nyisirkeun aing sia. Anjing, kumaha kunaon? Toko grafit pengecil. Anjing kumaha sia. Siga hulek. Aduh, ini gini. Ieu didi ka mana di negara? Negara. Ngalewas wae itu dah ieu nya teu beres-beres tuh deui ieu. Anjing ini teh eling. Tinggal RW di mana tuh? Beungeut kumaha ieu? Mana ieu ini siga tai. Si loba ieu teh loba teh. Gila, Halus mana halus. Siga Power Ranger warna pink. Saeutik, saeutik. Oke. Pak RT geus. Bedug tadi untuk kapan di ieu paling gawean ya sih. Gawean. Sama kudu gitu daripada sare wae. Aing tadi rancing bayangkeun aya bedug tilu. Heuh. Kita manggul sorangan. Ih, ih mitanginas. Aduh. Ngasih ieu. Jebak ini, jebak. Si Idris mau eta jang naon? Nyawan. Nyaman. Nah, cakep, sikat amparkeun, amparkeun. Langsung amparkeun ayeuna mah. Atuh beresan heula cia teh beresan heula. Kedeung heula ieu. Beresan heula cia teh beresan. Pan main kos kieu mah kudu aya 4 orang men. Di luar mah ge moal. Nya. Jadi lewat kudu jadi Main main lah. Sudah. Aya meureun. Urang sabar ieu we, kanggoan. Pang moal mungkin ieu. Aing dieu, aing dieu, aing dieu. Nya gede. Ah, di we tengah di. Ah, Aing mainnya kumaha nu tangan. heudeung, soalna ieu Iya main lah. jam 4 kurang hiji kumaha ieu. Kabar atuh urang pacak heula kedeung. Lah. Pacak heula kedeung. Gak ada Bisa aku ngocok wae. Aduh, binang mah jam lewat. Tiluan udah memungkinkan kedeung. Nah, Nah, kebeneran aja sih. Kebeneran. Awal. naon di dinya? Eh, Main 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 kudu ieu. Main hiji. Iya nggak ditu. Bener bener. Pacak heula ieu. Aya pan nu lewat. Beneran lah. Maweng. Bisa tuh main ieu bisa pan. Oh, bisa atuh kos kieu mah gampang. Mah kemana wae anyar nempo nih. Beres di kota urang teh gawe teh kaya-kaya. Ada Mana emang mana emang? Kota. Oh, deh gawe naon di ditu kuli naon teh. Eleh make cat hideung ah. Eueuh eueuh cat hideung sa sa nu eleh sakieu. Oke? Hayu deh. Duh, duh. Ayo dah siap lah, ayo. Eh, geus beungeut geus kieu oge. Eh, udah siap. Ya, mulai tah. Oh. Urang jalan sok. Bang, jalan bang. Pat. Nah. Aya ya. Pat. Mantap, pas. Anjing, mantap. Eh, deh, saya. Oi, aing aya. Sok jalan. Ayo turun jalan nih. Eh, kalau nggak pulang. Ayo eueuh. Siap. Yang sportif saya. Santai. Chat dong, chat dong. Lain sportif tah. Makan tuh chat hidung. Eh, mantap. Ya, iya lengan midi yuk. Aduh, eta mie goreng. Aweng, yuhu. Ini Idris punya. Ah, sia lebok. Ah, sia hakan. Deh, Bulu kocok di, kocok di, deui lah. kocok di, kocok di. Urang ya. Sok, sok. Sok jalan. Lah aing dendam pokona mah. Ah. Hiji lu. Urang ya? Tilu. Euy, Terus tuh Dis. Tah, aya tah. aing ya. Pasti main aku kartu ieu. Ah, Barang enggak jalan? geus 35. Eh, tuh mid. Sudah. Eh, tuh Eueuh. we. Ah, beunang Iya. Ah, siap beunang. Tangan awang, yuhu. Idris punya ini tangan. Tet. Aduh. Imron selalu Ini gurih. Hah. Nah, Ah, Beunang oge. Nih, ini nih enak kali bicara sini. Ih, gurih. Tiis kieu anjing chatna eh. Eh, sok ron, ron. Mana heula deh, ampun mana heula deh. Ayo tuh eh. Nih, Idris punya weng. Set, mantap. Imron. Ah, Kebagian kabeh. Ieu tah, ieu leungeun midi numpang imutna. Edih, sedap. Awang mah selalu dijidat. Tah Imron ieu tah Aduh. cirian. Oke, oke. Ah, ayo. Sia titah ngajagaan imah kalau Eh, kabur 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 balik balik balik. Eh, kabur kabur kabur. Eh. Sia. Cabok ku aing geura yo. Tak laleucreug sia titah ngajagaan imah kalah ka jararudi sia teu bener sia hirup yo. Bakula ieu anak yo. Aduh.